terus di kedainya anak kedainya hidungnya liwat dimasakkan sesuai janjinya. Nutek aja kan wayahna bukannya tengendong. Ada yang baca kurang pun. Mantap Raya. Oke, dulu sadayana ayeuna urang keur ngaliwatnya, keur ngarayakeun anu 1000 subscriberna saya channel. Di dia urang dia bakal ngayakeun giveaway. Syaratna anu kahiji kudu di-subscribe ya saya channel. Terusan kamar studio ge sarua. Oke. IG urang misalnya di sisaan we eta. Di follow oge. Terusan bere komentar jangan ide anu menarik lah tangkan kurang nyian konten anu cek marane dulu. Oke. Kumaha teh? Tara. Waalaikumsalam. Atau ono aya. Jadi handap. Jangan dia. Dia. Baturan aing. oh baturan dia. Oh ditinggalkeun ku mama. Mama. Geuleuhna. Hei. Kemana wae atuh batu-batu tadi? Urang ngomong. Itu geus di ditu ngomongna. Buru ka mana? Obat ding ieu. Tuh aya kana kastor. Bae sakastro deui eta. Ini Said. Ini Ius. Mana sih kali? Oh bener. Ini Said ini Ius. Ya penerus masa depannya teh. Dia bakal Ius channel. Mal jadi ajengan tuh mah. Mana di hiji mah gedenya 5 anggen 10 ting enak gitu. Andeun na beak heula. Din, Atawa sangu heula heula. Heeh. Inget ngambing mie urang mah. iraha.
Sorot tuh kan dia. Gua kan aing. So, Iya, daging. Daging. Ayo serana. Udah tuh. Action. Alhamdulillahirobbilalamin bro. Ayeuna urang sadayana bieu tos rengse ngarasakeun kalibutnya. Mudah-mudahan eta teh nanya bukti syukur. bukti syukur. Amin. Sing teh dina kikiaan teh aya manfaatna pikeun maraneh. Amin. Syukur. Tulisan urang kabeh urang sadayana da sukses di jalan ieu. Amin. Nya lain lagi nya sukses dina bidang malah. Amin ya Allah. Ya, saling mendoakan saja untuk semuanya yang terbaik. Gitu dari saya. Buru atuh. Ah, kira. Tolong. Melong Itu saya channel apa sih di studio? dua nana. Dua anak. Dua nana, ieu edit dua nana ieu. Kade ieu, kade. Lagi ngedit ya. Kapan tayang? Ya, bisa diupload ya gitar. Besok insyaallah. Gitar bisa diupload ya. Ini para pemain gitar. Tutup. Pokoknya mah atur nuhun ka sadayana nu parantos nonton, anu parantos nge-like, nge-subscribe video ieu. Hatur nuhun pisan. Peace.